perlu ka aki. Saya ulah sampaikan ke pamajikan teh nyarekan wae ki. Saya teh kan malu ki nyarekan ke pamajikan. Tah abdi dongkap ka dieu teh sangkan pamajikan teh ngahuk lah ki ka abdi teh. Gampang atuh. Gampang. Bener. Weton teh dinten naon? Hari lahir, hari lahir. Tah poena mah Sabtu ki. Poena Sabtu. Gampang gitu mah. Oh iya iya. Jadi supaya eleh latihan. Mohon teh ki. Oh. Si Aki kamana nya? Nya. Ari si Aki. Kapan tadi teh dipahapnya pagawean? Pangnyahukeun tungguan, indek ka warung sakedeung. Kalaka diantep hayang tutung. Tuh ngamek si Nini.